suluh teh ya. Sepia bisa merun sene. Hari suluh nagarari. Deraring dararerare, deraring dararerare. Ah. Kang. Kang. Naon? Kenal cetak. Beresan suluh. Naon naon? Ya rek ditah ami ya. Tang dipungkeun ieu beas. Geus suluh ge can angeus atuh panitia. Keun bae kurang eta mah suluh mah. Keun bae ka dibawaan ka ditu. Atuh. Dipang dipungkeun beas. Barang-barang jeun hoap anak lebaran ngerakeun. Itu aya alatna mah geus araraya pamere tatangga kamari gula, kalapa mah geus aya tinggal tipungna can boka. Aya nipungna ka mana? Nipungna ka ditu, ka Semarang atawa ka Jogja, atawa ka yang seuleuwih jauh ka ditu ka Kalimantan. Atang di parapatan ge aya. Teu jaha di dinya ka mana teh ya tu jauh-jauh teh guna nya ka depan geus nyaho. Ya. Eta pang nipungkeun tah 2 liter. Ieu jang ngulian tukang tipungna, ieu. Sabaraha ditu nipung? 1 juta. Dipung mangulian. Mana 20.000. Banyak betak 20.000 ke 5.000 adi tuna mah. Eta aya pulangna 15.000 ka ditu dibeli ke rokos ya. Ya. Eta pang nipung geuna kadinya ke bae suluh mah diberesan. Heeh. Eta teh nurut. Para yang baraha kan lebaran teh meureunan. Du awe de mah tuh piraku teh bang nipung-nipung wae. Duit dibere tah. Kang, yeh men, kamu ini kemana? Tah nipung ku aja sia. Tah nipung? Eh, pergi barang jion. Oh barang jion apa nek lebaran? Ting lah urusan awewe mah. Amang ini nyawan tuh? Naon? Patul ke rame oge. Rame naon? Eta di Solokan. Aya naon? Astaga, amang tuh nyaho? Iya, entah meresan we sulu. Aduh, ayo tinggalin. Penasaran ya? Aya naon sih men? Batur mah keur panen, ayo teh. Panen lauk. Oh panen lauk. Lauk panen lauk. Apa lurah? Apa lurah merekan lauk, Pak? Emang. Jadi lurah teh micin lauk, lain micin maksudnya nya. Kita di eta masyarakat, tadi ala masyarakat, gitu kan di Solokan cuma entong di alah hayang pake useup. Pake useup. Tapi lu bae pisan mah lauk mah sia. Oh, aing kumaha nya euy, titah nipung ku teh sia ya. Ih, mending kali itu mang. Yeuh, lamun boga lauk eta amang, set bayangkeun meunang loba cek mang. Jual lauknya jadi duit. Ih. Aya nu nari mana? Nyalain aya deui loba dari mama uing ge bisa ngamang jualkeun. Heuh loba teh loba. Loba mang. Loba yeuh. Mending eta naon eta naon eta naon? Beas nek nipung tah nipung pan ku teh sia. Mending pake modal cik uing mang. Ih. Pake modal. Pake modal, pake modal ngusep. Eta jual heula duitna pake meuli upan. Nu alus abeh useupna meunang loba useupna. Yeuh, amang bayangkeun. Oh, lamun meunang lamun dijual aing bisa meuli udud. Yeuh. Nyari bisa meuli udud deui mang yeuh. Karena teh udud bisa, lauk boga. Eta beas bisa meuli deui. Padang lauk mah lauk sakitu loba na eta lauk kurang panen. Tapi benar itu ditu loba. Buset mang yeuh. Nu meunang teh kuat karungan, kalabatan sampah meunang lauk teh. Eta teh ngusep sakitu teh mang ngusep. Hanya geus. Aing jual heula. Ya, bener. Pake modal mang. Siap nun men. Informasina ya. Sampai tinggal ku batur ya. Iya. Tapi bener si Samen ngomong tanya. Namun ku aing dijual beas pake modal, beli epan, beli rokok, ngusep bari ngarokok. Untung nak 25 kilo menang lauk. Dijual saware. Duit boga, lauk boga. Beas bisa meuli deui. Bisa nipung deui. Bener bisa. Cocok. Geus lah, baik jual. Cek. Cek. Naon? Amang mana? Ih, buku eta aing ngungguan wae amang sia ti berangkene tadi kulit titah nipung tapi kalau yakin geus rek magrib ieu can balikane wae. Titah nipung. Pak, kalau cerita nipung, nanti di bakalan beas, tak 2 liter, pang nipung ke dia, rekenin Bapak Is, aing. Iya, di isuk, dan baik di incan isuk. Di berang, oh, di berang? Iya. Kalau mau suluh teh, kok aing kita nipung lah, kadi itu kada sel tipung, tapi kalau yakin, can balik. Nah, siapa mah kerungusep, dak? Hah? Kerungusep. Ngusep di mana? Ya, tadi sawah deket Mang Imin, sawah Mang Imin tadi dirinya di sisi Solokan. Piraku ngusepan, kok aing di berian beas, jang nipung. Ngusep di mana, kudu tebukan jejer, main nama.
bogaeun ce, apan uing ngomong ka maena, aya keur panen lauk, lurah mere eta melak lauk. Astagfirullah, tah ingat teu balik-balik atuh. Aing kumaha gaweanana cipung jabatan mah? Ya urusan euceu eta mah. Urusan goblok sih cuma tamah dititah teh kos budak. Bener sih dengan anak kolot-kolot aneh aing mah da. Sumana geus balik ka dulilana. Nyeti burang kene aing mun geus meresan sulung geus naon itu geus tinggal kalider nunggu tipung da can datang kene wae. Winik mental laukna tadi nama ka Amang. Ih, sadina sia ngomong main ka dia hadena teh sia datang. Nya apan uing geus janji teh mun winik mental lauk gitu. Teu ka dia mah aing nyaho ti mana su goblok ngurus tunjung si Jumanta mah. Tahan ce tahan ih. Kalau tahan cuman teh aing nungguan itu tipung eta kue geus diadonan ku aing gulana. Kalapa nananaonan. Mun hayang hiburan ceu mantek itu ceu. Mun tepikeun heula ka hayang teh ulah maju bang baru mangkat wae padu wae. Nyapan mun eta pake modal mun bisa mantek itu game renan. Oh, paling dibare duit mah 20.000. Wah, ya lapur ceu. Goblok si Jumanta mah. Terus tunjung di sawah-sawah tadi deket sawah-sawah. Mang Imin sama Mang Imin. Deket Mang Imin usulkan eta teh. Solokan. Heeh, si jalan ning aya solokan. Ah, goblok si Jumanta mah. Teu ka mana ieu ceu? Susul. Aduh. Cuman tuh tidak ingin menungguan wae tadi itu hidang suka teh mah wae kur ngantri suka teh. Waduh rame. Wah goblok sih. Waduh mau kasih dengan anak kos budak. Aduh hai, rame ya guys. Kudu baik deh ya. Aing kudu baik deh kudu ngintip ya. Rame ya bakal ya. Wah perang di wae bakal ya. Ah aing kudu mau samak ya. Rame ya bakal ya. Nyanggut nyanggut kadara rieu lauk nyaranggut nyanggut nyanggut. Ek lauk emas, lauk nila, lauk patin. Nyanggut, nyanggut. Lumayan ya 25 kilo. Balik si pihak moal baledeh kaing. Duh, kadariu, kadariu, kadariu. Nyaranggut, nyanggut, nyanggut. Goblok sih, cuma tamah. Pemajikan mah nungguan weh, tipung, nungguan tipung. Arah ngusep. Goblok, tehidang kolot-kolot ngurus tunjung. Tuh, paingan, si adidinya. Gurus tunjung, dasar si Jumanta mah. Paing kita nipu, kalah ngusep, tehidang. Ken siaku aing. Kita nipu, kalah ngusep. Kita dari yang nyanggut-nyanggut. Dan putri-putri buyung, tadi lelah. Mahal nyanggut. Kadir. Hidang cama. Aduh, aisyah nanaonan pia. Hidang cama, kuain kita eta nonton dipung. Kalau matuk musuh, hidang ayam nungguan. Di cima, ada tu si samen kari mang abincaan. Nunggu kaki dengan anak kolot-kolot ayam nungguan. Ih, ayam mah. Kalau musuh, mana mau beli musuh? Eta bias mana tadi bias? Ya, tadi nama iya, sampai ikan gelak iya. Kemahang ambek. Jadi maksud nama, lamun menang teh mah ngusep 25 kilo panekeur nipung aya, beas ka beliat deui, duit boga, lauk aya gitu. Itu sebenarnya paham teh saya kos kitu. Buktina mana air laukna cebol ge? Nya kaburu dikejeburkeun kumaneh? Urang ge ieu loba lauk teh di dieu teh. Tapi buktina mana ayeuna? Butuhna makan lauk mana teu meunang. Beas aing ka mana coba beas di ka manakeun eta beas? Hayang-hayang ada yang coba di kamanakeun eta. Nya dijual pan pake meuli eupan nguseup. Ari eta duitna ka manakeun duitna ka dieukeun atuh? Pake meuli rokok. Ah, sima bener kurang hidang kolot-kolot teh hidang kos budak. Ye, lain gitu. Maksudna mah tadi nama urang teh hayang menang pati. Kan geus boga bati mah di akan pusarerea. Bati, bati mana bukeun bati ka akan bati ku setan. Pusing jadi bukan salah kos itu ete. Oh kayak ingetan anak kurang hidang.